wartawan 100, 100 anggota porre canjur ngalakonan salat goib piken korban lini jeung tsunami Palu Katutungnggala di masjid atakwa maupore Cianjur poe Senen Berang Liantikitu sakumna anggota Oge ngarumpulken duit Kankenceleng piken disumbangkan kapal Lutur Tadunggala. dipimpin ku Ustadz karenain salahku Imam600 anggota Pols Canjur shat gaib di masjid Atawa mau Poles Canjur poie Senin beang eta surat gaib teh salahku ketak bela Sungkawa karena musibahlinitur tsunami di Palu Katutungnggala provinsi Sroes Setengah poie jumaah nuar Kaliwati Kalitan salat goib anu dilakonan, pihak Namharep Gustin Mas Suci ampura kanan dosa perdosaan para korban, serta masihian kataban turta kaikhlasan piken kulawarga korban OG warga Palujeng Donggala. Sata salat goib saban anggota polisi ngalakonan aksi galang dana, naras suken duit kanakencelng anuges dissaygaken. Kepolisian Anjur okay, Kedah instruksi sangkan sakumna jajarana partisipasi turta merebantuan ngaliwatan sumbangan pikeun ngaringankeun bang balu korban gempa jeng tsunami di Palu katut Donggala Sulawesi Tengah. Dengan adanya salat wajib ini mudah-mudahan kita dari Polres Anjur beserta seluruh staf, bayangkari dan juga masyarakat Si Anjur bersama-sama mendoakan semoga apa yang menjadi musibah di Palu dan Donggala menjadikan suatu keikhlasan bagi seluruh masyarakat di Palu. Eta prak-prakan ngumpulkan sumbangan teh bakal main yang dilakonan di Saban Polsek di Kabupaten Cianjur, bikin dikumpulkan tur dibawa Kapolda Jawa Barat. Heri Setiawan, Bandung TV.